Tong bebe angsa di kuali. Mama minta dansa empat kali. Sorong ke kiri, sorong ke kanan, sorong ke kanan, sorong ke kiri. La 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 la. Gimana ya? Nih, ini bagus nih daun nih. Buat lu nih, bisa bikin gede nih, sama bikin kecil. Mantep kan? Direbus aja direbus, masak juga enak. Ih, si mama di kamari geus naon bae. Diakanan. Ieu mabok moal, Mak? Ora, berapa kali ini mah? Coba dia. Yang namanya tanaman di pohon mah, buset deh, batu gak lu makan. Sehat pokoknya yang di bumi mah. Asal jangan yang melayang. Mak, yang melayang naon? Ya, lu kagak tahu. Tai. Ah, si mama bisa bae. Lah, Bu Dokter. Mau kemana Bu Dokter? Mau ke sana. Mau ke sana. Lagi pada ngapain nih? Nih lagi metekin singkong buat di madang. Singkong apa daunnya nih? Ya daunnya. Lu lihat apa nih? Nih, lu lihat nih daunnya. Nggak bagus, Bu, kalau makan daunnya mah. Deh, so tau banget lu dokter. Terus yang bagus apanya? Kalau bukan daunnya? Pang-pang nah, Bu. Iya, Pebi, pang-pang na. Coba ge. Ku sia leg-leg ngenah ge. Ayo bener dokter. Perasaan gue setahu gue, ini yang enak daunnya. Iya bener, Bu. Ya harus kudu dicoba nih batangnya nih. Kali aja enak. Seumur hidup nih gue belum pernah nih makan batangnya nih. Bu dokter, emang khasiatnya naon sih pang-pang na? Jadi khasiatnya itu pampangnya bisa bikin kuat. Kuat apanya dok? Pokoknya kuat di segala bidang, Bu. Kalau mau ayo kita nyari ke sana. Bener nih ada di sana? Iya banyak. Ya udah ayo, ayo. Ayo ikutin gue dah. Ayo ikutin Bu dokter. Banyak ya, bener ya. Hari amat sih lembur. Bang aing aya jadwal ronda di. Langsung berangkat we nya. Pan, mau kemana lo? Ronda, Mak. Hati-hati lu, Pan. Ada maling lu kejar ya. Oh, Mak. Kemana sih? Iya, oncocok icalok. Biasanya juga keluyuran. Ya teh, ih, tayangan lah. Om. Tadi dia usia. Oh, bete aing. Neangan Om Cok-cok, Om Calo. Ih, kemarana? Emang dek naon nangan kami? Bete aing. Sarua sih aing ge bete, Pak. Ya RT, boga ide henteu? Ih, ikan enak. Jadwal si Cecep jeung si Irfan ronda ya. Jadwal ronda? Heeh. Namanya? Menurut orang kerjain baik. Nah, daripada bete. Heuh. Apa? Kerjain. Wah, pinter saya mah. Ayo, ayo, ayo berangkat. Ayo. Pinter sia. Aduh. Mana enak jadwal ronda aing di. Si Irfan datang teh nya. Sampai aing disusul ka apa di eueuh. Mas amat ya. Lah, sing semangat pokoknya mah demi warga supaya aman sentosa. Kakak rondanya lah. Suara Irfan datang. Ais, lu usah sih. Duh, gak aing tila baik. Aja lah. Aja cat lambat nih. Oh, aja lah nomor we. Wih, Pan. Nah, harus datang. Rajin sih, saya pesan can datang. Aing menangguan. Ih, tumben saya tuh ketoya sa. Tuh lah. Raya apa nih kemarin aja warga yuk? Nyau. Kata saya mau nonton tak? Yuk. Jeung naon? Iya. Heeh. Iya cek sama aing teh. Kita mau iya ambeh kuat. Ambeh kuat, Pan. Anaknya aing seumur umur sih yuk bisa jadi kuat. Aing sama jadi tukang kebon, yuk sama aing mah ima yang diplak mah jadi hui doang, mah jadi kuat. Aneh sih mah. Semua nyaho ora. Ima jang ambeh kuat nawak maling na. Nyaho. Ih, siapa meureun ima lah yang kuat nawak maling meureun. Ima jang ngorekan bawa siap, bawa sama tongoan. Naon bae lu mah. Sok biang, ayo ayo ayo. Ih, atuh ada aing. Sejauh aing mah, aing mah atuh jeung hui doang. Cicing sih mah. Kira tukang kebun, terus nyaho terus kieu. Atuh teh jauh lah. Aneh. Ih, aneh sih mah. Nah, si Wisata ke mana? Oh, di imah. Ih, penyaho nak. Kapan? Bang Freding yuk. Yuk. Sugan yang menang main. Timpukan yang habek. Mang Cut, naik ke mana? Beb, beb. Arek keliling beb, kunaon beb? Hei beb Pebi. Eta Mang Cut ningali Neng Sapan teu? Siapa beb? Pan, neng teu siapa? Henteu nyaho. Halo kan yuk, ka dieu yuk, ngobrol yuk. Sugan beb, kepanggih bareng ngobrol mah. Di beb. Neng deket Pebi. Coba beb. Nah banyak sih ya. Aing tuh gedenya. Ih, ulah. Ulah emang geus gede. Di siapa? Tadi siapa mah ulah pikiran heula. Orang ngoman heula. Apa? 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 Sing hiji. Beda dieu. Ulah. Ih, sama. Ayo lu dua orang bani. Wah, iya. Ih, Mang Cut serius atuh ningali Neng Sapa teu? Bantuan atuh neangan geus penting kieu can uwi ka imah. Iya tuh Mang. Cariin teh siapa udah malam. Tinang bae, siapa mah bakal jangan, kita bae serangan. Surang di omaan, ih panjang Pebi, mana jeung beb tuh salah. Oh, mantep gak? Bener oge nya. Ih, urang khawatir atuh mah. Ayo atuh neangan Neng Sapa. Lamun teu hayang urang jeung si Pebi bae ye, duaan. Hayang bung. Hayang, atuh hayang mana? Hayang mana ya? Lu atuh hayang neng, atuh hayang jangan yuk. Tapi naon hayang naon ya? Atuh neangan si Sapa. Oh, oke, tapi jangan menang ya. Oh, aja. Lumayan nih buat bekal anak gua. Ih. Ih, sepi amat ini pos. Pada kemana orangnya? Aduh. Capek gua. Aduh, gua bae sudah tadi teu kapanggih. Heeh. Udah makan di dieu. Capek yuk. Ayo. Oh, istirahat dulu. Makan di dieu. Berpindah kali ya rondonya. Apa di kampung sebelah kali? Gua samperin dah, ntar anak gua kelaparan lagi dah. Agak madang dia tuh. Yah. Ih. Ih, naon sih? Ulah, Aduh. ulah, Aduh. ulah. Gua kesepan. Eh, deket beb gue. Cici. Aing doang nu hanet. Sama serakah, apa aing hanet pan. Ih, Bodoh amat. curang sih agak nu hanet sih sangan doang. Serakah sih ya lah. Eh. Pindah sa, ka dieu. Sempit teh batur. Hareudang. Ih, Bok kita. hareudang lah. Mau samping deh lah. Neng iluan pindah ka ditu sih. Oh, oh, Mak, kamu pengen deket Irfan. Hanet mah. Pindah. Neng, balik yuk. Neng Sapa geus di imah meureun hayu tuh. Geus Mana? peuting. Uwi Mang. Pan antar man. Hah? Antar yuk, bising bawa kelong doang. Berabe di bebek bawa kelong. Alah, Ih, lagi istirahat. kali lah tuh. Si Irfan jauh banget ya. Ya Allah, di mana sini dia rondanya? Dah, udah. Istirahat dulu dah. Duh. Capek banget gue nyari si Irfan kemana ini anak ya? Mana ya si Irfan? Itu dia kayak. Irfan. Loh, Oh, tuh laju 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 lah jahat baya tuh, lah jahat baya tuh. Ngantuk Mang, kalau nggak sambil ngejailin mah, kan mukanya cowok bikin ketawa. Ya malo ditajongan bae ku si Capa. Sudah ikut ngadat. Ih, Terus terus lah ulah ribut. Ih, nunduk nunduk. Naon sih, naon sih, naon sih? Itu mereka lagi pada nongkrong, lagi pada ngeronda diem. Nanti ketahuan, katanya kan tadi mau ngerjain dia mereka Irfan sama Yaya. Udah yuk intip. Nah, itulah gandeng Intip atuh. udah, ha, intip dulu. Ih, ngerjainnya gimana? Suara. Lo, suara naon? Suara. Itu naon, suara naon? Suara kucing. Itu jelas ya mah. Setan. Ih, jaga. Setan disebut ke aing. Congor sih, setan setan congor sih. Naon geus geus ulah ribut. Maksud calo teh kieu paye. Urang tah suara kos setan teh kieu. Wuh, wuh, cara di palung susana teh ya. Heeh. Oh, nya. Ih, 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 ih. Iya, ntar kan dia merinding ya. Yaudah om, buruan, buruan. Buruan, buruan. Mang, lain gitu ngetakutinnya. Gimana? Ih, itu mah udah kayak orang lagi nganu-nganu di kamar. Itu mah bakal takut juga kayak Susana ini. Ih, gitu. Oh, gitunya. Cara Susana teh Susana. Oh, gitu. Ih. Pingsan, pingsan, pingsan. Makan udah pingsan. Pingsan dia, Bang. Rambut tuh, Pak. Putih kucing, Pak. Kok, kamu tuh. Tuh. Sini mau ditanya, mau ditanya. Pokoknya puas banget habis ngerjain tuh bocah-bocah. Dia mah ngocol banget ya, Om. Ngocol banget si Yaya sama si Irfan mah, Om. Lah. Pokoknya balas dendam terus tiap hari. Beres ya. Urang teuing tadi can maling-maling ya. Teresep lah. Kudu. Masih lain. Ih, itu mah urang mang. Pan masih es gitu sih, Pan. Eta mana es pingsan. Pingsan. Uh. Ke. Itu turutin calo tuh jauh aja karena. Masih emang disisiran ku itu mah dikerjain. Wah, oh meureun. Wah, aing mah terima pokoknya mah. Oh, oke, oke. Masih, Mang. Saya deketan itunya. Deketan. Keluar. Uang ketutupan. Gitu. Pijinan apa pijin dah? Lebok kan, bongan, jahat baik orang. Bejo. Oh. Suara nana tuh. Lebok, lebok. Mata kelas macam-macam apaan? Mantap. Mantap. Yes. Masih kemana itu? Pelongan. Kecil lah. Balik ayo. Puting. Wih. Mana lupa?